Uyang punya bini taunya ngegerutu mulu. Kagak tahu lakinya mah pontang-panting nyari kerjaan, ora dapet-dapet sono kemari. Bini mah taunya minta duit apa. Daripada mikirin bini mending ngopi dulu dah ah. Puyeng. Nikmatin hidup aja kita mah. Bagian bini mau ngomong apa ge. Aduh. Oh, pusing ah. Nah, ada bapak gua nih. Minta duit ah gua. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Dari mana aja lu, Tong, lu? Waya gini baru pulang. Biasa, Pak, habis main sama teman. Minta duit apa, Pak? Bagi duit, orang tahu bapak lu lagi puyeng. Sono minta mama lu ah. Pak, bagi duit apa, Pak? Minta apa bapak lu, apa-apa teh berbuah mulu kerjaannya. Bapak lu tinggal ngopi, makan, pergi, main kemana-mana. Minta ke bapak, suruh ke emak. Minta ke bapak lu sono. Udah dah. Punya laki kerjaannya duduk ngopi, duduk ngopi. Kerja apa bang? Begitu baik. Lihat anak kita lo pengen jajan. Hidupnya lo mau begitu baik apa? Iya, ntar nyari kerjaan. Nggak mau bangun, tidur, makan, nggak ngurusin anak, pengen jajan. Iya, ntar gue nyari kerjaan. Kita lagi mikirin nih nyari kerjaan di mana gitu. Dari tadi gue mikirin saya. Bukan kerja aja begitu baik. Iya, iya, iya. Capek apa begitu baik. Iya, maklum. Ntar gue nyari kerjaan. Bisanya lemparin banda baik nih. Bikin kaget aja. Ngedumel mulu dari tadi, dari pagi sampai sore ngedumel mulu. Pusing pala. Aduh, gua minta duit ke bapak gua, suruh ke emak gua. Minta duit ke emak gua, suruh ke bapak gua. Bingung banget hidup. Dah ah, main mendingan gua. Wih, Cil, mana? Iya. Dari mana? Pakaian pakai sarung, pakai peci, kayak habis dari masjid wae lu, jebul dari sawah lagi. Lah, aing tas ngabuburit, wa. Oh, ngabuburit. Emang siapa puasa? Lah, puasa lah. Emang siapa puasa? Jangan tanya. Puasa meureun? Kagak. Oh, si bojon. Ya udah, sekarang mah gini, ikut sama gua yuk. Kemana? Situ aja situ, ayo, gampang. Jangan puasa aja, jangan. Ya. Ntar gua ngambil esnya. Kalem, kalem, ayo, ayo. Ah, si boyon, leutik-leutik gua budak tuh. Set si Acil. Naon meureun eta budak? Aing bawa ka dieu. Kalah mantok dia eta budak. Tapi ngeunaan sih bari ngabuburit di sawah nikmat seger banget. Aduh, emang kieu nya mun hirup di desa mah tariis. Oh, mah nikmat seger, mun di kota mah paranas marah. Dengan ge di dieu niis anjir. Tah, we. We. Iya, iya. Anu eta? Panas-panas kieu mah ngeunahna ieu, nginum seger jeung daang ieu rokok. Mantep. Aduh, acil, acil aing ah. Naon itu bego? Eh, cek aing teh. Buset, sia naon di wae ye. Ieu nu tadi cek aing omongkeun. Ya cil. Anjing nyaho ieu ngeunah ye. Yo. Engke mah tas pandeuri, tas bada magrib. Oh. Nah, ini yo seger yo. Oh, seger. Engke minumna. Yo, tas bada magrib. Ieu teh. Sarua ieu ge yo, rokok yo. Tadi na rek aing isuk. Ih, sia mah. Galak banget sih, Wi. Sarua, eh aing lain galak aing Ramadan aing. Beungeut hidung teu puasa. Goblok sia mah mau eta eta mah kodrat. Geus sia mah balik rek magrib sia. Ah, tai. Ayo. Alamat kecil ah. Sia kumaha? Eta goblok goblok.